Gampang ya. Naon? Tos lima. Naon? Angka tos lima. Oi, pake ipa atuh alus. Jadi angka genep teh tos lima. Angka genep teh. Oh, itu we kujang. Hiji, dua, tilu, opat, lima. Oh, itas lima naon? Genep. Atuh heueuh. Si goblok haji haji gelo. Ya. Ayo atuh. Namanya urang. Tadi tutur-tuturkeun juragan pangaulan urang, urang newak jelema anu ngaliwat ka dieu urang tewak ku urang. Ari ujang bisa ngaji teu? Ya kan tenang. Yang ngaji orang ngajikeun ku bapana. Atuh kan tenang kewajiban kolot terjadi anak. Ciri-ciri dalam.